Pupuh Kinanti. Pupuh Kinanti anu parantos dipikawanoh ku balarea nyaeta budak leutik bisa ngapung. Nanging danget ieu ustadzah bade ngadugikeun ka hidep sadayana Pupuh Kinanti teh perkawis babagian awak. Eta diloyogkeun sareng pangajaran kahiji anu aya di kelas 1. Ieu namina pangamung, nu ieu namina damis. Kanggo ningal ieu soca, kanggo nguping ieu cepil. Nu ieu namina taar, sisina aya palipis. Ieu namina pangamung, nu ieu namina damis. Kanggo ningal ieu soca, kanggo nguping ieu cepil. Nu ieu namina taar, sisina aya palipis.